Dulur-dulur bangsa di ini coba minta supaya kumpul sakabe walat dia walat tamtan mangga gusti mangga ya udah ini ke negara itu borang putih munir was juga daya naon deuh aing keur ngeunang-ngeunang ngimpi deuh ngimpi naon budak-budak mutu aya naon cenah aya pancen naon naon cenah naon teh apa cenah tugasna oh mau ke wewe dah nah padahal mah ulah dipau wewe mah itu awuran beas tapi nyampurkeun teh kalau kenur bulu dada rada gitu gancang undang naon acil porsa nyan itu tugas berarti kudu ngumpulkeun barudak kurnya barudak geus ngumpul kabeh panai hungkul sare teh woi woi teh mahana nanya cai gorowok aing teh kitu tah nepi eta teh ka itu ka gunung wayang ka itu eta teh ujug-ujug tadi itu di situ cerinca teh oh sora aing nu bieu asup kana jero eta tah situ ha ya cai ge suraing mah ya hatongan si kaing henge kongan heula geudeung bari ngumpulkeun ieu dulur-dulur bangsa dieu famili bangsa raksasa kumpul kabeh kumpul
kumaha sia teh calangakeun gede-gede teuing. Kumaha mun sia teh terjalikeun teh carehan teh. Salawak nu gede-gede teh hampir hulu aing kahakan sia. Nah, mun sidak-sidak teuing sia teh. Itu gerak kakak Syuri kalau kakak sawah sia teh. Damang kang damang si Haji gak sendiri tamu suai apa kabar kang damang kang sager maneh damang kang alhamdulillah alhamdulillah mulanya maksudnya kemana saja kan pancare aing teh ngareng ko dina kursi sugan teh bewara kawan-kawan bararangkat kang sadayana kan pas si hari ini kemana senah mah dek newak awewe dek maling awewe randa teh parawan kang dah sigana mah teuing dah apa randa parawan awas baik tersare tadi mah ya lain eta maneh ngomong di sidik-sidik teh we tuluy nah teh abung teh salawakan sia teh teu kagok sia teh ngomong eta hungkul apanya kang kita ngomong kagak kan kagok kagak biasa dadakna saya mah sadayana kata-katana ngaran meneh saha Mamat iya Mamat teh amat ayah oh bener berarti mana teh ngomong teh hungkul saja adatna zaman kanak-kanak saya mah sadayana kata-kata anak kan bisaan nyebut kagak dapat nyebut kagak adatna kata-katana cik lamun diuji ku aing daek dites apanya kita ngomong mangga kan mangga si hari nyebut puteuy naon sia bahasa Belandana selong bahasa Indonesiana pete bahasa Inggrisnya lamtoro apa kang eta puteuy bahasa anda naon gampang kang naon gampang teh sia lalap pahang dalam pahang yang banyak matanya ngahakan sepapan jangar karena kapalakan itu kuno rowelang saji cekagok saya teh kagak hari jemput bubuk penyebaak aja sok sia mun salah ku aing diketik sia itu tah salah maksudnya salah nyebut di eta sia disunting mati gua ini apa kan eta nyebut bubuk naon sok cuman bahasa Inggrisnya pan air
menyaramat anjing. Gampang Kang. Naon gampang teh? Akar kepala. Tapi heueuh bisa jadi. Lamun eueuh bukan. Dadas. Kayak lapangan Kang wah. Bener bisaan hari nyebut lengan apaan tangan suku alat ngalangkah alatnya jalan-jalan untuk siapa naon untuk maese siapa oh siapa untuk maese menyahanta sih jauh-jauh bahasa Sunda lebas nami waos si dibutuntu naon salah diketik sebuah gampang naon teh untuk teh alat nyacak makanan si anjing bisaan si anjing ngarang aing mana karena naon ke dia karena kendaraan Kang karena naon karena Avanza wah jalanan nanya Kang Avanza di dekat tempat ya naon itu gagah jalanan ke kemasan wah caah banjir kemasan caah dah ieu mah sia dah ieu dah nya ieu omat ditengahkeun nya perhatikeun ieu dina handapun bujal pan aya makhluk hirup naon ngaranna yang mana Kang iya hanya pun bujal mun laki namun katiisa teh ngariut mulai subuh dinya ngariut rupana mah jika kaos patrol makan yang beda warna deueun eta naon ngaranna ceuk maneh boga lalaki naon ngaranna jangan Kakak nah mau kejeng ulah banyak anak-anak bahaya anak-anak bahaya si anjing dibujeng kok baik nanti masih sebutan itu naon ngaranna cincau yang nyawa yang bahasa anak naon teh pembukaan laki teh Jok naon si teh kayak hejeri cek bahasa naon si teh lah pembukaan laki nih aduh itu ngariut ketisan siapeng memperpanjang diri gampang Kang naon tetangga palangkakan boleh tetangga si anjing geus ini dah hejo ceula saya angkat Kang yuk ceula bangga Kang
Si Haji. Selamat malam, selamat malam. Malam selamat. Si Haji. Diorai bedulnya, Apa kabar? Apa kabar? Jak milu mana? Akan ke mana? Maling awewe. Awewe na jalupikan. Ay awewe ditunggu di mana-mana ke betina sete. Kabangsa manusia, kalambur manusia. Bangsa manusia. Jak milu mana? Ikut. Mau ikut. Mau ikut tapi lapar. Lapar canda ada di bulan puasa mangkukna. Paingan bakung sia teh. Lapar wae. Oke, di ditulah. Urang recak-recak sugan itu mangi jalma anu teh iman jeung takwa, urang recak-recak urang hakan. Hayang ayeuna laparna. Kudu sabar, kudu berjuang heula apa nanaon. Hayang lapar. Hayang dahar lapar. Meninggal di itu hayang ayeuna Eta kuna prinsesa mah. kabeneran eta aya naon sia eta aya dawet eta mangi kerejeki Cita aya dawet enak geuleuh ulah geuleuh sia hayang geuleuh Cumenang sia kira-kira dahareun geus murag kahanap kana taneuh salila 5 menit itu menang di dahar teh. Bisi gering sia maneh teh. Bisi diare. Hayang diare. Kerja maneh teh gering, ka rumah sakit. Hayang ke rumah makan. sarua atuh mah yang ka sawarga kan gara ka rumah makan. Hayang ayeuna lapar pisan lapar. Ulah di dahar sia. Dipanyakiteun. Hayang di imam teh kuat lapar. Nasa teh meuli bedagong. Hayang bedagong. Ulah baik teh kuat hayang di imam ieu dawet mangi dawet asik enak. Disuruh Alok teman-tuan. Aing tumpul. Aing punduk nyeri. Dilamot yang aing-aing nasi. Keting ku lapar. Langsung enak. Langsung enak. langsung Enak langsung. bukan marga. Panggil Grab ya.
Burilit betul. Ya, gitu perasaan Nasya bedagong teh. Saya dicarek Nasya mah. Itu akibatnya jadi betul. Tulungan Nah, tuh kita marahkan ting sila itu. Sigehen. Naon? Sugan teh Daud. Daud. Tai munik. Good. Aduh, kumurada na. Aduh, saya juga mau nyong gitu saja. Saya ternakan tina tucut, nah, jadi. Alah, ini suara romong dia tuh. Ada kumurada na. Kurang maling awewe. Oh. Kamono. Kalemur manusia. Oh. Iroho. Ayeuna. Oh. Koyo kumaha? Oh, ayeuna. Oh. Kana naon? Gampang nih ke orang ngalap ilmu jin kajinan sakijep ge nepi ka manusia. Oh. Teu mawa senjata. Henteu. Oh. Leparon, Kang Eta. Mas Eta. Eta.